Wujud sumbangan yang akan semak bak terus kawinyuk agan panutan abdi damak damaun abdi semahun abdi ulu agan idolaku bukan nama semuhun agan teman baikku mogu-mogu cing sopan kunyuk siate nah oleh abdi kurang sopan kumaha ulah loba heureuy hareupeun nunungan mah siate jika kababaturan wae siate ye juragan Gatot Kacama jalmina cing jirining eta teh abdi jeung juragan Gatot Kacama geus deukeut geus deuheus mata abdi wani heureuy teh kitu da abdi mah terus apal kan adat juragan Gatot Kacama atuh samulihna juragan Gatot Kacama ge parantos uninga kan adat abdi mau atuh juragan Gatot Kacama terus uninga yeun abdi teh jelema sangsara mual waktu teh mere duit 200 teh ayo kusia dipake naon duit teh dipake ngadepo ngadepo teh haram teh saya telah berhasil haram gitu haram eta teh asupna judi siapa nah aku di bejaan ku korek slot jeung sagala rupana eta teh judi. Judi teh dilarang ku nagara diharamkeun ku agama. Moal jadi sumsum, moal jadi balu, moal jadi bagah pangawas sia lamun ladang tina haram mah. Moal jadi jelema beunghar, jajauheun beunghar sia teh. Cek oma irama judi. Tel. Ya. Ari teu teh heus ra gitar eta mah. Eta teh ye panggeuing jang urang. Ya bab ari seni teh panggeuing diri. Nah, abdi mah mah jeung digeuing geus kalupan abdi mah teu sare atuh. Sia teh kabobodo teh nyok ka samaran tinggali ka bita kumaha gedung sate ukur populasan haram sia tinggalkeun hiji teh moal nyieun beunghar ka sia teh sangsara we hayu moal beunghar moal moal aya nu beunghar ladang tina judi sia nu aya ge ka beak kabehanana imah beak pamajikan kabur nya jadi bakal sangsara we terus eh bapak main judi tentu nah itu tebenghar nah wajah ya, pancek bapak anu main judi maja jauhin ke benghar tak bapak main tentu tentu nah itu benghar kalah malik si koplok teh malikin wae teu dibalikin mah tutung lain tutung-tutung siapa hamur dulu hamur siapa beli udun seberapa bungkus sapoe lima bungkus wow sapoe sapoe tete erenan udun di siate ah paru-paru tete kena merokok membunuhmu tuh ah untung weh merokok membunuhmu sanes membunuhku nah ini sia pan merokok membunuhmu berarti membunuh batu itu abdi mah nu ngerokok na salamet merenan merenan nya ye ye batan meuli udud mah mending tabungkeun ka beuli sia sok ayeuna udud 25.000 sabungkus heuh atawa 20.000 kali 5 sampai 100.000 sabulan bakal meunang 3 juta sia teh kali sataun 12 juta 2 tahun geus aya udud bisa meuli enme ari bapak teh udud sabar tahun geus lila nah teu kebeli enme atuh hari kabaturnya angan hari manehna poekeun kumaha hari bapak heuna dewek mah teu bisa kana motor eta mah aduh kitu alesanna teu bisa kana motor eta mah oh hari bapak bae heula apel teh panaik motor heuh eta ge dibonceng aing di tukang sia teh nyerakeun teh kitu we kolot ah dewek mah teu naik motor we teu burung nepi we ka panabeuhan sampai we sampai dengan meteran joy pak
Ari dundungan tapak berata sebulan camplong teh nyangan naon teh. Ari ngaranna tapak panon dilepaskeun paningalina beureum. Ceuli dilepaskeun pangdanguna. Untuk teu dipake mikir tapi nu dipake teh ngan ukur ati. Hate yang pikiran manteng kanu kagungan. Eta teh heuh. Eta teh neangan naon? Neangan kasalametan. Yang saha ari salamet, yang malaria. Den. Ari tapa teh pan cicing. Heuh. Atuh ari ari hayang salamet ka cicing. Di mana-mana oge ari hayang salamet, hayang walatra kabehanana mah usaha meureunan. Heuh, eta salah sahiji nang ngarakatkeun diri ka pangeran sabab lain ukur ikhtiar tapi doa ge perlu sia teh. Eta Bang Ming. Ari abdi naha ngadoa unggal waktu tapi tara dijabah wae, Pak. Lah ka sangsara we hayo. Tah kitukeun deui. Moal teuing HP na teu dipulsaan sia teh. Naon jigana HP ai Bapak? Heuh, HP teh yeuh diri silaing. Silaing ayeuna ngadeluk ngadoa meureunan eta teh dipulsaan teh, pulsana teh ikhtiar. Ikhtiar Bang Cen. Meureunan sia teh kalakahan dulu we ngadoa ikhtiar henteu mata teu hasil wae teh. Ah, atuh abdi ngadoa jalan, ikhtiar jalan, tapi abdi teh sangsara keneh wae. Boah, HP na teu dicas. Teu dicas ga? Nah, abdi mah teu boah HP. Si koplok mah sia. Heuh, dicas teh eta hate si lain. Kalakah nungkang nonggong ka pangeran, heueuh ngadoa mah terus-terusan, ikhtiar mah heueuh ngan aya kahayang sia teh. Iya ya, kuat tujuan. Oh, nya bener. Abdi ayeuna ikhtiar ngadoa nganteng we hate teh ka pangeran. Ngan anger sangsara keneh wae, moal hapena digadekeun. Eta mah lain poe, emangnya digadekeun eta mah. Pangabuntu.